Mitra Kaum Dangu, Wilujeng Tepang Dangu, serang acara Matuh Dongeng Enteng Pang Beberah Mana. Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Haca Dongeng Nukatunda, Carios Nyambung Judulna, Gobang Naga Sakti. Ye dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS Ayuna Nincak bagian K-18. Wargi Kaum Dangu, harita kalana ngagero kalawan marentah kababaturanana. Atunulimaan menisa bilulungan ting sirideg kalawan ujug-ujug gararang we nyabetkeun bedogna para wargi sadaya. Harita teh bubuhan jajaka leuwih iat na ngagentak ngareuneuh terus ngajauh jebrod jebrod tanpa suku ngajejek kana tak-tak saurang di antarana. Darsim kagitik para wargi. Harita teh puhut celina kuat kanyoloyong taksiran tumrapna kitikan jajaka rada lumayan. Jeleng si badu luncat, tuluy nyudukeun congo bedog di lalempeng kana palebah kekemplong jajaka. Dibarengan ku soranga gorowok panyentar hate lawan. Siap! Na para wargi sadaya. Ari jajaka kacidaran cingesna gentak ngejat ka tukang bari manehna oge sarua ngagorowok ngaluarkeun sora. Awak jajaka rada dongko keblos serangan si badu nurek niru kekemplong teh nyamos matak seueul kana hate. Sedeng si Galuma jeung Darsim nyabetkeun bedogna ti kenca ka katuhu. Ngan orokaya jajaka leuwih kesit batan jadi lawan. Harita rek ditigas beuheungna teh ngagentak ngareuneu. Sedeng siku duanana ngagadil ka kenca ka katuhu. Cedak, cedak. Aduh. Galuma jeung Darsim ting araduh. Si badu kabadug cukang irungna kontan bijil getih. Darsim katunyel kuhulu angena. Atuh duanana mundur didinya kalana. Karasa panas ngan celeng manehna luncat ke tengah-tengah. Harita para mitra sadaya. Belesur jajaka lebih cingcing manehna ngacaul kaluhur. Terus awakna cucur alitan sirahinu jadi lawan. Kalana ngaperik di kaluhur beri bedogna te antepan ngolecer. Dina gerakan para mitra lamat lancah. Buk, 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 buk. Curalit, tre. Jajaka nampak deui kana taneuh. Suruntul Galuma nyuruntul ti tukang maksudna marek ngabongohan nigas takta. Aya ku edas eta jajaka lain lalaworakeun seukeut pangreungeuna. Seukeut reretna sakitu dibongohan ti tukang make pisa miceun pibahyeun ti tukang para mitra. Atuh da santeuna para mitra sadaya. Ainu ahli silat na para wargi atau gerakan dilatih. Mata para mitra dilatih atau para mitra dikecer teh aja. Sabada latihan dina widang jurus rengse mata dikecer para mitra. Aduh, itu iya ku guru na biasa. Maksud sareng tujuan supaya mata rancinges gitu. Dina tetep teh para mitra awasna kertiana gerakan-gerakan naon wae oge. Gitu numawi. Numawi para mitra ai dilatih mah sagarupi oge tiasa kitu.
janten anu kedah teh asak latihan para mitra sadaya. Naon we ayeuna lalarapkeun kana widang olahraga urang asak latihan hasilna mun cekil kitu. Janten asak latihan, latihan kedah nu leres, ulah padu bae mangga urang teraskeun. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Sakumaha nu kauninga eta jajaka lain lalaworakeun seukeut pangreungeunna. Seukeut reretna sakitu dibongohan ti tukang make bisa miceun pibahyaeun ti tukang. Ongkohan karasa kumanehna aya nu ngahiuk kana punduk. Sakilat jajaka ngadoyongkeun awakna. Bros. Galumang ngarekeng malah mundur bari awak rada moyongkon. Teu katitenan si jajaka ditotong kana dadana dina gerakan pancuh nunyel. Keur moyongkon teh digusur. Disusur tepus para mitra si digusur. Disusur tepus punduk galuma dibanting ku pinggulang leungeun dina teungeulan kakepang. Yuk. Jabron solonton bru galuma daek teu daek nyuksru harita keneh jajaka nyerang deui siat tobat galuma nu keur nyuksru tengot ceak nyebutkeun tobat bari awakna melenting gelegeg wahang utah getih sabah harita di para mitra ditenyrag tongongna ku jajaka nyaan lain lalawok rakeuneun eta jajaka cacan manehna lemor. Tumawa peso petok-petok acan para wargi sadaya. Wani ngayonan genep urang lawan dina kaayaan nu genepan teh sama kereng ku pakarang. Kok itu komo kalana beuki ngababi buta nyabet-nyabetkeun bedugna ka sisi kagigir. Kitu deui kahanap jeung kaluhur tingko lebat matak pipaureun. Gilek jajaka teh para mitra gulak gilek. Manis siga nu entengeuna keur ngalugat legotkeun awak micin pibahyaeun. Di arah beuheung gentak ngarineu krek dituar suku ngajaul kaluhur disabet ti kenca ngalegot ka katuhu disabet ti beulah katuh ngalegot ka beulah kenca adukna kalana ngarasa lieur. Harita jajaka luncat kana dahan nangka barakatak seuri di palar nu jadi lawan beuki panas hate. Susul baraya ka dieu jago mogok sia. Lain kalakuan teh siga nu heuheuh we gede kawani. Rajeun sia mah wani ngalawan awewe kolot deuleu. Tarung jeung aing sia mun sia bener-bener wani mah sok naek. Pokna bari ngajega dina dahan. Kurang ajar sia tunggu jahanam. Hiat. Kalana ngaberi kaluhur wing bedog disabetkeun lempengan cangkeng. Jajaka luncat dina dahan nangka bareng jeung kitu leungeun kencangi prat puhu ceuli. Prat kerejet. Kalana ngerejet, celek jajaka napak deui kana taneuh kitu deui kalana. Kalana terus nyereg deui para mitra bari bedogna diuak awik karita teh. Ngancam raga jajaka tapi meniulingas pisan hese diarahna. Kalana nyudukeun congo bedog nyolocos dilalempeng kana beuteung jajaka. Gilek, bro, carita kita para mitra. Solontod kalana nyolontod meh-mehan rek tikusru. Tapi ku sakitu makalau kalana kawilang tahan. Tekung sirubuh kilek kalana ngalieuh bari bedog teu antepan ngolebat rek nuar cangkeng bluk jajaka ngarubuhkeun maneh kituna bari nyokot bedog galuma nu keur ngutah-ngutahkeun getih tak bedog anu meunang ngarawel dipake nadah bedog kalana ngaburicak bijil kembang seuneung jajaka nyebutkeun bedog rek nuar suku kalana ngan orok kaya kalana ge cukup rancingis ngagentak ngajaul miceun pibahyaeun. Kalana jeung jajaka silih sabet bedog alawor ting beleterak. Harita jajaka siga nu rada kawalahan nadah serangan ti kalana. Manehna munur kalawan nyaranau gahareupeun Darsim. Puguh wae keur Darsim meni teu beda ti ucing disampeurkeun ku beurit. Harita bedog diangkat rek narok sirah jajaka ti tukang. Tobat. Harita para mitra kadenge sora nu ngoceak nyebutkeun tobat. Disangka ku kalana mah jeung baturna nu opatan nu jadi lawan teh beunang ku Darsim. Tapi para wargi sangkaan teh nyalahan si horeng nu ngoceak teh Darsim. Kapanggang palawah beuteungna ku congo bedog ti jajaka. Sabab harita jajaka malikeun congo bedog ka tukang ambles pisan kana beuteung. Bru Darsim rubuh awakna guyang getih. Sakedapan kalana jeung baturna nu opatan ngaranyu ningali kaayaan Darsim kitu petak. Hatena ngarasa sentar akhirna mah ngan peleunyeung we kalana jeung baturna opatan malabur samalah galuma oge nu keur utah uger teh kabawakeun ngabertek lumpat.
Karidarsi ngajoprak sorangan. Kilek jajaka ngaliut maksudna merek nanya kabi Katma. Nu jadi anu tadi ditulungan kumanehna. Nganti kanyahuan Bikatma geus eueuh taksiran tadi geges lumpat mabur. Kar, naka mana cenah awewe nu ditulungan ku aing teh eueuh geuni. Boro aing rek nanyakeun kunaon pasal-pasalna. Kitu gerentes eta jajaka tuluy ngaleos duka ka mana cigna. Heuleut setengah jam kalana jeung baturna opatan. Anu saralamat baralik deui inget ka Darsim. Kasampak Darsim keur ngajoprak keneh awakna jibrug ku getih. Geus kitu mah regenyeng ku baturna dipanggeul, tuluy dibarawa balik. Kasampak Bah Rewok guruna keur ngajanteng ditepas. Puguh wae para mitra, Bah Rewok reuas ningali anak buahna saurang. Harita teh keur dipapanggeul kalacat unggah. Waduh, cilaka Bah. Kalana terus ngajemprak bangun ulungse da puguh tas tarung jeung saurang jajaka nu sakitu lilana. Cidaga kumaha sia kalana? Bah Rewok kaget sanajan kalana capek keneh ge. Kapaksa dicaritakeun ti mimiti nyungguhan Imah Makatma. Kalawan si Badu mangihan rok butut dina golodog Imah Makatma. Tapi kaderna tarung jeung saurang jajaka nu teu wawuh oge didadarkeun nyatana pasal mawa Makatma. Puguh Bah Rewok tambah nafsu. Kurang ajar sia. Urang mana manusana ha? Kateuing urang mana bola mana mah Bah. Panghige ka karang antang tungana mah jangkung. Pargel ieubukna panjang sasertak-tak jeung gugudegan deui. Eta bener awean usku silaing rek digubug ka dieu teh. Anu ngaranna si Mantili? Bah Rewok nanya bari ngareret ka kalana. Rinya henteu da mah manehna ge. Naon teh? Manehna ngarawatan Mantili duka teuing. Ngan naon teh? Uga timuru si Mantili dirawatan ku eta awewe teh lumeh aya baju si Mantili geus rarawek ngalumuk dina golorog dapur. Sakitu anu kanyahoan teh. Kukuring jadi tampilingan, tapi boleh itu dek ngaku ngampihan atau kacicingan ku si Mantili. Tembal kalana. Keleng Bah Rewok menang sawatara menit ngahuleng. Tapi telila pok nyarita. Lamun gitu carana, siga-sigana dewek jeng silai mualai ketenangan ini. Karena pasti naon rubah permaksudan mual boleh ayo ngarintangan. Kuaina gitu namaina jeng dewek urangnya bah kalana. Dewek buka kini pamuntangan. Kemana Bah? Kalana ngareret tuluyna teu. Urang ka guru dewek di wewengkon Gunung Kaledong. Didinya aya dina guru dewek nu baheula demi katelana Aki Sangkala. Kitu ge sugan aya keneh euy. Sabab baheula dewek waktu boga guru nu ti heula. Manehna kungsi nyaritakeun boga adi di wewengkon Gunung Kaledong. Samalah ceuk manehna lamun aya bancang pakewuh, aya mau ngamuk gajah metaya siku si wulu-wulu aya galaga kancana. Dah. Kulantaran Abah geus eueuh tidunya, datang we cenah ka guru Abah katelah Aki Sangkala di Gunung Kaledong. Naam euy wayahna capek-capek ge urang init. Ayeuna bari sugan mangi katerangan perkara Gobang Nagasakti teh. Yoi. Ceuk Bah Rewok aya maksud rek minang saraya ilmu ka adi guruna nu baheula para mitra. Ari ieu kumaha Ki Darsim Bah? Bae si Darsim tong dibawa. Sanajan dibawa ge percuma deuleu. Keuneu antep panjang we wungunna syukur. Paeh wae teu nanaon, ari geus tepi kana waktuna mah. Temal Bah Rewok tega ningalkeun anak buahna nu sakitu rupuhna. Sim, wayahna euy. Silaing mah cicing we di dieu nya, kudu bae rek ditinggalkeun heula nya. Pokna deui. Sedeng Darsi mah para mitra teu nemalan ukur ngareret. Geus kitu mah Bah Rewok teu mikirkeun kana naon-naon deui. Tuluy bae arinit jeung anak buahna limaan. Nu maksud jeung tujuan tayalian rek ngarap elmu ka adi guruna nu baheula anu katelah para mitra sadaya Aki Sangkala anu memang bumen-bumen atawa pernahna di Gunung Kaledong. Para wargi sadaya kumaha dongeng saterasna? Naha tiasa hasil Ki Bardawi alias Bah Rewok guguru ka Aki Sangkala? Saha saresna Aki Sangkala para mitra? Mangga we urang teraskeun sedap deui bade ngaso heula Mang Jayana oge para wargi ngaso. Thank you.
Para wargi kaum dangu, urang malikan kana kaayaan Makatma sanggeus salamet jeung aya nu nulungan ku saurang budak jajaka teh inghak-inghakan we di kamarna. Bari ngudupung awak asa ringsek beungeut keuneu ka asa retep urut ditampiling ku kalana. Samalah harita keur disinghareupan ku si Toib anakna anu kakara balik tas ngurus kebon, tapi Makatma mah teu lila ceurikna repeh pok nyarita satengah ngagelenem. Da maneh nu kitu teh mah Toib teu puguh-puguh ngadonin nitah ngampihan ka bogo si Japar. Akhirna nu adi jeung jadi inung nampa panyiksa. Lamun teu kaburu aya nu nulungan malah kana pasti inung maneh teh meureun paragat nyawa. Nu matak geus ayeuna mah nya. Lamun si Japar rek nihapekeun deui ka bogo montong ditampa sanajan sobat maneh ka dieu ge montong. Anu sarupa kitu mah sarua we jeung miceun geugeuleuh ka urang rek nyilakakeun ka urang. Ceuk Makatma bari nyusutan cimata para mitra kutungtung kabaya. Da eta tuh mah da teu pugu-pugu, hayo make nu urut baju mantili, matak naon atuh piceun ka nu jauh atuh teu kitu geuduru. Lain sok dituna dina golodog nyetang tuh we rek kapanggih oge sarua jeung ngabejakeun tama. Tema Toib malik nyalahkeun ka nu jadi inung. Ditamrukeun sotema dina golodog paragi kekesen satadina mah. Moal aya nu mapaykeun mantili ari sugan teh. Harina dibawa ka mana mantilina ku si Uneun? Nyaho teuing dibawa ka mana kamana nama mamah teu nyaho. Ari nyaritana mah rek disumputkeun cenah teuing disingkurkeun imahna, teuing disingkurkeun kana jauh ti dieu. Temal Makatma. Keur guntreng kitu di kamar di luar sadanu kaketrok kana panto. Atuh Makatma curing hak timuruna mah kanu nyiksa tiada ratang deui. Tah Toib saha nu kaketrok kana panto deuleu? Palang siang nu nyiksa ka emak ka darieu deui. Pokna deui. Tenang malah tenang-tenang. Koreja Toib nangtung kalawan ngalugas bedog sagala. Barang rek kaluar ti kamar dicekelan leungina ku Makatma. Montong ditebonan si Toib montong, hayo ke maneh cilaka, keun we antep lah barina oge. Makatma nyarek sababari ngahariwang. Inggi si Toib anakna cilaka. Atuh si Toib rek kaluar teh teu tulus sedang di luar anu kaketrok kana panto terus-terusan malah rada tari. Kulantara nu di jero eueuh nu nemalan bae pok nu kaketrok kana panto teh ngagegero. Ip. Ip. Ikat mah. Ikat mah. Pokna. Sora si Japar geuning mah ceuk Toib rada ngaharebos. Heueuh sorana mah. Kan urang sidikeun heula mah. Toib kaluar ti kamar sanggeus deukeut kana panto ku Toib ditanya ti jero. Saha? Dewek Ip Japar Ip. Temana nyebutkeun ngaran Japar. Atuh geus kitu mah kudu terak Toib ngalaan tulak panto. Ana brai nya we Japar mawa kebolan pakaian tuluy ka jero. Kasileung geus di mana wae tu Par? Tanya Toib neuteup beungeut Japar katingalina bangun anu cape haruha-hareho. Hah? Puguh dewek tas nyokot pakaian euy. Sadina mawa naon-naon ngan kulantaran tadi dewek parere omong jeung jadi bapa. Akhirna dewek diusir sama lampir-lampiran dewek cilaka euy rek dipahala. Hari inung maneh kemana Ip? Ah ya di kamar puguh inung dewek ambil-ambilan cilaka deh. Hah? Ambil-ambilan cilaka? Kunaon gitu? Japar neuteup. Acan ge Toib nembalan guru tak bikat mah kaluar ti kamar. Nah ari jang Japar kusok nyirakakeun pisan ka Ibi. Tadi Ibi pada ngagalusur ku genep urang lalaki samalah Ibi nampa panyiksa. Harita Ibi disangka ngampihan nyimantili. Ari salahna masalah Ibi keneh make nuna baju butut dina golodog nya baju urut dipake ku nyimantili. Ngan untung we Ibi aya nu nulungan ku saurang budak jajaka godegan teuing saha da teu wawu. Nyata jajaka nulungan Ibi teh terus tarung ngayunan genep urang. Waktu keur tarung bari nu sajian balanga gentak Ibi lompat balik ka imah. Parang si Toib kare balik tas di kebon. Ceuk Makatma nyaritakeun kajadian nu karandapan ku dirina. Eta Ibi kenal ka jelemana? Ka jelema saha? Nya kana geunepan. Boro-boro kakenal panggih ka kakara Ujang. Temal Makatma. Leng Japar ngahuleng sirah melenguk gerendeng nyarita jeroin dadana. Wah. Geus semua salah pasti anak buah nu jadi bapa aing rek nanyakeun mantili. Ngan telenges ka binabi na eta nu jadi bapa.
Rasakeun sia di mana aing tepung jeung salah saurang anak buana di ponaran sia ku aing mah. Kitu gerentes sate Japar, timbul nafsu malah aya pikiran rek ngarah ka anak buah bapana. Ari ayeuna mantilina ka mana, Bi? Japar kakarana nyakeun mantili. Dibawa ku si Unen nya mantili mah nyari-nyari tanah marek disingkurkeun, ngan teuing ka mana. Heuh sakieu ge si Unen kesit ka dieu ngabejaakeun. Ngabejaan rek aya nu newak mantili dalam untuk kaburu mah Unen ka dieu. Bari mantili tacan dibawa heuh aya di dieu kana pasti kabeh ge di paraehan ku genepan. Tadi mah wayahna Jang Japar lamun maneh tepung deui nya jeung mantili. Omat ulah dibawa ka dieu lain bibi embung ka cicingan atawa ngarasa rugi meres dahar. Ngan bisi batur-batur nanu genepan ka dari deui jeung ngebawa ka nu jauh sakalian aku Ujang. Cek makat mah ngarasa bang baungeun. Dagu bang rasa si lain saha jeung urang mana jelmana euy? Nurek newak mandiri teh Japar? Toib nanya. Ari ku timuru dewek geus moal salah euy pasti anak buah bapa dewek euy. Bieu ge sanggeus indung maneh nerangkeun kitu teh geus teu jauh tina sangkaan pasti anak buah bapa dewek. Lain heureuy dewek mah euy. Lamun diparenggeun tepung jeung anak buah nu jadi bapa paduli sahasana di ponaran ku dewek menyaan. Halah, kuman lah. Nah, meni kabina-bina teuing talenges teh. Tema Japar beuki nafsu. Kumaha dibawana ku si Unen jadi saobantili can bisa leumpang apaan. Pokna deui ngareret ka makat mah. Dibawana mah digandong Ujang, tema makat mah. Kaina bieu kieu bisa kata toib. Kuring rek mehape ge molan pakean weh. Aina kuring rek neangan mantili sugan ku si Unen dibawa ka imahna. Jadi mana geus tepung ge molan pakean dicokot deui ka dieu nya. Ujung atuh rek diteang ka imahna si Unen mah ngan wayahna ulah dibawa ka dieu nya. Lain ibi mung kacicingan ngerasa rugi kudahareun ngajaga keselamatan sararea bisi anak buah bapa maneh ka dari deui. Moal bilah tangdu ku kuring mantilina rek dibawa ka nu jauh. Yeuh atuh euy layup euy dewek rek neang heula mantili ka imah si Unen. Engka deui sing hati-hati jalanna euy par euy. Tema toib para mitra. Geus kitu mah Japar teu ngalobakeun nu dipikir deui terus ini. Rek neangan mantili ka imahna Unen. Bari mawa hate nu pinuh ku nafsu. Dekat caturkeun di jalana Japar geus tepi ka imah Unen. Kabeneran diburun imahna, diburuan imah aya saurang nini-nini. Tayalia ninina Unen keur maraban anak hayam dina kurung. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Kaum dangu harita si Japar tuluy nanya, "Nini, ari si Unen aya nini?" Tanya Japar bari ngajanteng gigireun ninina Unen. Atuh ret ninina Unen ngareret. "Aduh diteuing sih, susu nini leuyeut oge. Da heueuh sia geus leuyeut teuleun. Untung nyidik-nyidik wae sia susu nini, da moal mata ka kabita sia deuleu." Cik ninina Unen saliwang deui warawitra.
sawuruk ngaganggarekeun susun ini na unen cenah di bulig. Pada harita nini unen di buligir, teu make kutang-kutang acan da pugu unggal poe gesok di buligir bae. Ini nini mah ari unen aya nini. Ngan megar tujuh siki teu kabeh cenah geus sabalah senogna teh. Tapi megar tujuh siki nu opat mah kotok pongkok. Nini anu unen teu leus saliwang. Hayang ngadon los-los ka anak hayam. Ari si Jalu teh baturna anu ngaliwat ka dieu geunepan kitu. Heuh, bieu teh anu ngaliwat ka dieu lalaki geunepan marawa bedong paranyang. Nusa urang mah tak pikasieuneun jagung gede. Bawa kumis paplang panon bolotot. Pantes moal teu galak temenan. Ieu kanini muruleng we kada beungeut. Pokna deui nyaritakeun aya lalaki geunepan ngaliwat kaburuan imahna. Teg sangkaan Japar mah nu geunepan teh anak buah bapana masih keneh neneangan mantili. Kudasar kitu Japar boga rasa hariwang ingis mantili kapangi. Keun ini kuring mah lain babaturan nu geunepan. Tapi babaturan si Unen nyata ka dieu teh rek nanyakeun si Unen aya eueuh. Ceuk Japar ayeuna mah nyarita rada tarik sabab geus nyaho ninina Unen teh kurang reung. Dedengean teh nanyakeun si Unen nya teh nya. Nya aya eueuh. Teuing teuing ka mana lecan balik-balik kita diga nya si Unen mah tuh. Tema ninina Unen. Memang nya manehna mah teu nyahoeun maksud jeung tujuan Unen. Kamana nya? Nyaho teuing kulihin we meureun. Tema ninina Unen bari marabandi anak hayam nu kubeuneur. Leng Japar ngahuleng beuki ngarasa hariwang sok sieun tepung jeung anak buah bapana. Komo kitu bieu ceuk ninina Unen aya lalaki geunepan ngaliwat kaburuan. Nu moal salah deui ku sangkaan Japar mah jalma nu geunepan teh anak buah bapana. Nu rek neangan mantili. Sapok-pokeun pisan harita Japar rek pamit guru tak Unen datang haruha hareho. Siga nu tas manggih kareuwas. Aduh, syukur teuing euy maneh ka dieu euy borosa tadina mah rek disusul euy ka imah ku dewek teh. Ceuk Unen. Puguh dewek tas neneangan maneh terus ka dieu. Mau bejana euy. Hari mantili jeung di mana ku maneh disingkurkeun teh ne. Itu ku dewek disebutkeun deukeut tampian. Sampai tadi anak-anak buah bapa maneh euy rek neangan mantili. Kaburu ku dewek dibawa ka imah si Toib. Untung tadi dewek kaburu datang euy. Kumaha kaayana dina? Angger wae can bisa leumpang kene tadi ge ku dewek diganong. Tah ieu mah ku maksud maneh par euy. Moal hade rek dianteup di ditu karunya euy. Oh dibawa tuh oh ka mana nya? Dewek ngarasa bingung euy. Di PHP-keun deui sok sieun aya nu mah paehkeun ka dieu. Ah. Ulah ditunda di dieu mah euy. Lain dewek ngarasa karugian euy memang mere dahar teh nganyak kitu we sok sieun aya nu maluruh ka dieu. Leung lamun dewek keur aya kumaha lamun keur eueuh keur init-initan. Aduh pek wek dibawa ke mana-mana mah kumaha maneh we. Par euy, teu kitu bawa ke tempat nu jauh ti dieu. Tapi lamun bisa mah euy kalawan maneh nyaho leuwih hade bawa ka nu bisa ngubaran. Sugana bisa cager deui ka Wasasari ari maneh bener-bener aya harepan ka Mantili mah. Heuh. Dibawa ka nu bisa we ka mana nya euy da dewek maca nyaho aya nu bisa ngubaran. Kekelanan. Urang nanyakeun ka nini euy. Dewek sugana nyahoeun ini dewek nu biasa tutulung talang tulung teh. Ini cing kadieu sakeudeung ieu hari kuring rek aya tanyakeuneun ka nini ceuk Unen ka ninina. Aya naon si Unen rek dahar maju ka ditu nyokot ku nyaneh deuleuh dina pago. Sasari rek dahar mah tara kurung di ladenang ku aing deuleuh. Lain rek dahar nanyakeun ka dieu sakeudeung ni. Unen ngalacat ka tepas dituturkeun ku Japar. Teu hararese ninina ge unggah. Rek nanyakeun soal naon si Unen? Cing nini ngareungeureung aya jalma nu sok tutulung. Anu maksana mah sugana aya nu bisa ngubaran. Unen nyarita tarik. Nah saha deuleuh nu kering? Di pamajikanan ieu jang Japar, tema Unen bari nunjuk ka Japar. Ari kitu nyeri naon cenah Jalu? Nini Unen nanyakeun kalawan ngareret ka Japar. Mawi teu bisa leumpang ni. Baru teu bisa leumpang eta kumaha mimitina cenah labuh? Nya labuh ni, tema Japar ngabohong padahal mantili teu bisa leumpangna teh anu nyariksa. Ku anak buah bapana Japar. Cing sugan ini ngareung-ngareung aya nu bisa ngubaran, pokna deui. Ari baheula mah aya euy, samalah nini rada baraya. Ngan teuing aya keneh atawa geus hilang. Di mana nini? Di ditu jauh di bawahan anir lebahkeun agreg. Aing ngaranana saha ni? Japar talete. Lamun teu salah mah Mardasim baheula mah ka sohor, Dedengkot Jago. Samalah kungsi memusuhan jeung urang Gunung Haruman. Tapi ayeuna mah jadi baralik pikir, sok daek tutulung.
Numatak kijung tadi tu datangan ka lembur Adir ngan wayah na rada jauh. Lamun geus tepung kalawan maneh nanyanyakeun ka si Elu. Canyaho ti saha ka dieu cenanya? Bejakeun ceuk nini kitu nini Imon, pamajikan Aki Kartobi almarhum urang Cijawura dayeuh Bandung. Da saleh kini ni mah urang dinya, ari nini mah lahiran Lembang dieu. Lembur pangantian ka Dungora. Lembur pangantingan. Ai heueuh, rek jeung maneh ka dieu nya Unen. Namoal nih lantaran kuring mah loba pigaweun cik Unen para mitra bari ngareret. Oh kajeun Imon marengan mah. Eta si Jalu rek iraha cenah ka dieu initna. Ini Imon nanya ka Japar nu keur melenguk para mitra sadaya. Ngaso heula, perhargi ngaso heula, ngaso, ngaso. Wargi kaum dangu, harita Japar tuluy ngajawab. Arek ngeureuy ayeuna we nini diisuk pagetukeun makarunya kanu geringna. Sugan we tepi wanci magrib. Ya moal tepi wanci magrib badale. Paling ge tepi subuh sabab lalakon ti dieu ka lembur Anir teh jauh. Kana ngarareup di jalan kajaba lamun ini ti dieu subuh datang ka ditu kira-kira wanci asar. Sawayna teh geus nyada kaburit ini teh. Akeun bayar bari ayeuna we nini kajeun rek di ngendongnya di jalan. Kau ujung atuh warek maksa mah ini. Aina kunini dinoakeun sing salametnya di jalana. Kalawan sing bisa kapangi. Teu poho deui ngaranna urek jujug-jug teh jalu. Henteu nini. Itu aya. Tudukeun heula tempatna mantili di mana? Naon budewek ditudukeun? Ceuk Unen teu hararese sanggeus Japar pamitan ka nini Imon. Terus Indit kalawan telila di jalan geus tepi ka tempat panyumputan mantili. Harita Unen malang-malangkeun regang awi haure jeung jarami garing samalah Japar gemantuan ana breh ka sapak mantili keur nyempod we bari murag-murag geunci mata. Teudeuh teuing Nyai Hampura Akang geulis. Rumasa Akang nyang sarakeun Nyai. Yu ayeuna mah urang tatama we jeung Akang sugan diparengkeun ku Gusti Allah Nyai bisa cagur deui sabihara-bihari. Japar sanuk-sanuk menta di Hampura. Kene Kang Japar tembak ditambahkan sagala yang teperlu Akang nulungan abdi kan abdi marek di dieu sabab dibabawa oge percuma matak ngadosakeun wungkul ka Akang. Ceuk Mantili nolak sabab seutik gedena ngarasa nyeri ku tindakan bahrebok bapana Japar. Ulah kitu Nyai ulah boga anggapan ngadosakeun ka Akang sabab Akang bener-bener nyaah ka Nyai teh bari teu boga hate geuneuk malikweuk pokona mah Akang mah lahir rido lahir batin. Cenata Nyai boga anggapan dumeh bapa Akang nyeun tindakan kadiri Nyai ulah nyiwit kulit mawa daging samaoh lamun Nyai percaya Akang ngarasa cua kana tindakan jadi bapa
Moa pati-pati Nyai Peting kamari dibawa kabur ti ima anak buah bapa Akang, lamun tunyulin kanyah kanyai. Numacak Nyai ulah boga pikiran naon-naon. Da Akang malin rek milampah goreng ka diri Nyai teh, yap ku Akang digandong, urang tetamba. Para mitra sadaya harita Japar, nyarita sedeng mantili harita cirikna si ganukannya nyerian, taksiran ingat kana tindakan Bahrewo. Waktosna kabujeng Seep. Dugi ka dieu heula para mitra sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta Gobang Nagasakti. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS. Dina ieu dongeng ayeuna teh nembe dugi ka bagian 18 para mitra. Nembe ka seri 18. Enjing insyaallah urang teraskeun kana seri ka 18 sateuna bagian ka 18. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun acara ieu aya dina ginanjar kawilujengan. Mangga para mitra sadaya, atuh para wargi sadaya mugi-mugi ieu dongeng tiasa katampi ku para wargi sadaya. Sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.